li'annahu akhraja ma akhrajahu wa zada alaihi ma bi ulumil laduniyah wa ma'arifin ilahiyah wa iradatin ruhaniyah. Ditambah si Ubad jeung si Muhib tina ibadahna jeung mahabbahna, ditambah ku ilmu laduni anu bangsa nur, anu bangsa ruh, wal murudu ma'arif ilahiyah, pengenalan ka Allah nu jadi pusat sakabeh makhluk, sehingga kamana asa milu ka ilahiyah, milu ka Allah, milu ka ilah. Keur kitu urang wujudna wujud ala sabili taba. Lamun urang ayeuna wusul ka Allah, ayana beulah ditueun, ulah ditueun Allah nya, beulah ditueun eta makhluk. Keur kitu wujud urang wujud durfiyah, madrubna Allah. Ma'arif ilahiyah atawana asror ilahiyah anu dipania eta pemberian ka Gusti Allah Ta'ala pikeun jalma anu dina sulukna geus ngendalikeun diri sampai makom mahabbah, tina ibadah nepi ka makom mahabbah. Wirati ruhaniyatin jeung pakarepan bangsa ruh lain kepakarepan bangsa jismani. Tapi karep ruh akal lagi akal ruhani. Lamun iradah ruhaniyah akalna akal ruhani, lamun ayeuna akal jismani mah keur mikir anu bangsa dohir. Naon ruhani maksud di dia wal murad minar ruhaniyah, nu dimaksud roh ruhaniyah di dieu teh hiya ruhul atom. Pakarepan anu bangsa ruh cek urang mah rohna ruh, urang ngabogaan ruh jismani, urang teh ruh di jero urang teh. Di jero ruh urang aya seperti urang ngabogaan ruh urang ge ngabogaan indukna naon disebut ruhul adom. Mun di dieu bahasana jadi iradah ruhaniyah. Nyata ruhul adom. Ruhul adom teh Nur Muhammad. Ruhul adom teh aklul awal. Hakikatul asma'iyah terwujudiyah. Wahidiyat teh al-wahidiyat. Kobakosen. Alam jabarut. Sur pisan namina. Beda anu diterangkeun beda ngaranna. Lamun urang nyaritakeun ruh, ruhul adom. Lamun nyaritakeun hakikatul wujudiyah. Anta hakikatul asma'iyah ngaranna. Taruh urang mun cek urang boga ruh deui nya, anu ikuti ku manehna cara urang ngabogaan ruh, ruh oge ngabogaan indukna naon disebut ruhul adom. Diulang deui, nalika ayeuna ruh urang katingali ngahiji jeung ruh anu sejen nepi ka akhirna jadi menyeluruh ti aras nepi ka paras pinuh ku ruh, tah disebutna ruhul adom. Nalika ruhul adom ayeuna keur katingalina ku pikiran urang asup ke hiji makhluk da sakabeh perkara bibitna tina ruhul adom teh nya. Sakabeh perkara takdir Gusti Allah Ta'ala tina ruhul adom. Nalika ruhul adom keur katingali ngaindirojna ka makhluk, eta disebutna arwah ruhul adom. Tadi harap ke ayat ngaran-ngarananya. Teruskan. Huwa arruhul insani alladhi mudhirudat. Ruhul adom teh anu nembongkeun anu ngaduhirkeun kadat alihati kadat anu bangsa kapangeranan.
min haitsu rububiyyati tina lemah ngaturna eta zat. Jadi si ruhul a'dam kaluhur nembongkeun kadat Allah Ta'ala, kahanap nembongkeun kana ilmu Allah Ta'ala. Jadi hanap aya jauhariyahna tina ruhul a'dam ngadohirkeun dat Allah Ta'ala, nuroniyahna tina ruhul a'dam nembongkeun kana ilmuna Allah Ta'ala. Teruskan lah. Rul insan ala dimudhirudat al ilahian bangsa kapengaran jadi pusat makhluk min haitsu rububiyatin lebah ngaturna eta dat allati anu hiyarati ala surati netepan kana surah Rabbi surah Allah. Rul anu jadi pusat seluruh makhluk nu jadi pusatna sakabeh mungkinat ti aras nepi ka paras didamel ku Allah Ta'ala ala surati netepan kana surah Rabbi. Walidalika kulantaran kitu la yumkinu ayyahu mahaimun, teu mungkin bisa neja anu pasejaan, teu bisa meliputi pasejaan seseorang mal bisa meliputi karena keberadaan ruhul adam sajatina. Wa irma wasluha jeung mal bisa neja tepina kana eta dat roimun anu neja layalam kunhuha moal terang kana antekna entukna eta dat illallah Gusti Allah Ta'ala wala yanalu hadil bugyah siwahu jeung moal tepi kana ieu tujuan siwa salian Allah Ta'ala wa huwa disebut ruh adam tadi bahasa sejenna ngaran sejenna al aqlul awal ngaranna ruh adam teh Nur Muhammad disebutkeun aqlul awal. Naon di ngaranna wal haqiqatul muhammadiyati jeung hakikatna Muhammadiyah. Hakikatna kanjeng Nabi ruh adam teh. Kanjeng Nabi awal secara ruhanina, kanjeng Nabi akhir secara jismanina. Wan nafsul wahidah disebutkeun ruh anu sahiji nalika keur nyambung roh urang jeung roh nu sejen, urang ayeuna aya ruhanina, si ruhani urang nyambung jeung roh udara deukeut ka urang. Nyambung ka ditu kana tembokan jeung ruh jamadat, nyambung ka tangkal jeung ruh nabatat, terusnya teu aya entukna. Kaluhur kana ka mana-kamana pinuh ku ruh disebutkeun nafsul wahidah ngaranna. Ruhul adam teh. Jadi ruh anu sahiji. Wal haqiqatul asmaiyah jeung disebut deui ruhul adam teh disebutna haqiqatul asmaiyah hakikatna seluruh asma. Wa huwa ruhul adam awal mawjudin khalaqahullahu ala suratihi pangheula nu maujud sagedengan wujudat Allah Ta'ala canera naon pangheulana Allah ngadamel kana ruhul adam ala surati netepan kana surah Rabbi wa al khalifatul akbar disebutna ruh adam teh khalifah akbar adi Nabi Adam khalifah asghar di dunia adi ruhul adam khalifah akbar jadi seluruh alam tidinya mimitin ari Nabi Adam mah jadi pusat seluruh surah jelema rupa jelema timimiti Nabi Adam nepi ka jelema terakhir eta keur ngeusian rupana surahna Nabi Adam jika naon Nabi Adam rupana jika rupa jelema sadunya jika jelema anu timiti lahir nepi ka abis terakhir jadi can sempurna bentuk surah Nabi Adam lamun masih keneh aya jalma nu lahir mawa rupa di seluruh jalma eta keur ngumplitan rupana atau surah Nabi Adam udah hese mikirna gitu mah urang mikir udah deket udah anu daetnya urang ayeuna pindah ya ti lemur urang ka lemur sejen jarang balik datang ka lemur teh geus teu warawu jelema teh ngan bisa naksir tah maneh incun haji semuanya maneh antara aya saeutik kemiripan dina bidang naon eta haji semua teh jadi haji semua mal kumplit rupana
salagi can dikumpulkeun incu-incuna buyutna nu ieu aya di anak nu lanceukna engke dina lebah pipina aya anu aya di nu kadua gadona di lebah engke bongkok-bongkokna ini budak nu can mahita ditambah ku incuna duka dina uyutna katanya kumplitna teh dina bawona ya rupana hijal mate henteu bisa ku anakna wungkulnya teu kumplit teh Nabi Adam kakara suruh Nabi Adam eta 100% kumplit nyata sarua jeung rupa jelema kabeh rupa jelema anu sadunya teh eta adalah rupana Nabi Adam tah Nur Muhammad khalifah akbar di alam jabarut Nabi Adam khalifah asghar di alam mulki inni ja'ilun fil ardi khalifah di alam mulki ieu manusia Adam khalifah di alam jabarut ruhul adam khalifah Allah inni ja'ilun fil ardi khalifah kami ngajadikeun di alam jabarut teh khalifah teh ruhul adam seperti Allah ngadamel khalifah di makumi nyata Adam jeung turunanana wa wajarani ngaranna eta ru Adam teh Johar Nurani deui sosok anu bangsa cahaya kembali urang kana bahasan lain Ibnu Athilah ngadawukeun annaka Joharatun tantowi asdapu mukawanatihi anjeun teh sosoca Johar Nurani anjeun teh sosoca saha arifin he jalma nu ma'rifat ka Allah anjeun teh cahaya anjeun teh sosoca anu bercahaya tantowi asdapu mukawati ngeun eta si cahaya jalma nu ma'rifat teh kamarifatana katutup ku kamanusiaanana katutup ke kebiasaan sehari-harina jalma marifat ka sawah jalma nu goplah ka sawah akur macul di sawahna ngeun jalma marifat mah hakikatna caang aya jalma nu goplah mah poek teh si jalma teh teu katingali di kitu ku urangnya disumputkeun ku Allah taala ditutupan sengaja ku Allah taala kaistimewaan hiji jalma darajat kekasih Allah na si jalma darajat waliullah na si jalma ditutupan ku Gusti Allah taala naon hikmahna lamun ayeuna ditembongkeun bahayana lamun jalma teu bisa ngahormat ka eta jalma jadi musuh Allah lamun itu ditembongkeun tanda-tanda kawalianana lamun Allah taala ditutup dimaklum meureun da teu apal ku urang rada dihinakeun ku urang rada diheureyan sagala rupanya padahal eta teh waliullah pamana urang teu apal dimaklum tapi lamun urang apal urang teu bisa ngikuti kana aturanana urang jadi musuh Allah man adali waliyan faqad adantu bil harbi saha jalma anu ngahardik ngamusuh ka wali Allah eta jadi musuh kami izin di perangan jalma anu ngamusuh ka wali kami izin di perangan teh jalma jarahan wari jalma anu marifat hakikatna eta percaya ngeun cahayana katutup teu beda seperti ke mutiara kerang mutiara lamun can ayeuna make alat can dibuka teu kaciri sarua kerangna gedena sarua wa rupa kerangna sarua teu kaciri mutiara sagede kumaha padahal di jerona aya nu mutiaraan aya nu teu mutiaraan tah si kerang teh baheula nya aya riwayat mimiti jelema ngabudidayakeun kerang mutiara kisahna aya jelema janda pagi-pagi geus masak can boga deungeunna hidupna di pantai ka pantai neangan kerang ye dengan sangu pas sampai ka pantai ketemu pisan jeung kerang gede pisan manggi hiji teh geus balik ke manehna me kerang hiji balik geus lah hiji ge gede cenah ieu mah pas direbus dibuka teh aya anu buleud-buleud di jerona manehna aneh cokot dagingna anu buleud-buleudna ditunda langsung masak beres makan manehna tanya-tanya ai nu kieu naon euy ceuk sawareh batu ceuk sawareh anu nyebutkeun anu ceuk sawareh mutiara akhirna jadi manehna mawa rasa kepanasaran dibawa ka toko mutiara ieu teh mutiara atau lain bener si horeng teh nu buleud-buleud teh mutiara seketika eta jalma jadi kaya raya
yang menang mutiara gede atunya tina jero kerang tatidinya timbul we pembudidayaan kerang mutiara baheula sameme dibudidayakeun kerang mutiara eta butuh bantuan hujan sanggeus kemarau nalika penghujan pertama si kerang-kerang mutiara ketika malam mangap mukakeun kana cangkangna mangap si eta di ngambang di lautan teh nya nungguan naon nungguan tetesan air hujan khususnya air hujan anu pertama sanggeusna ayeuna halodo tak eta ditungguan pisan ku kerang tetesan hujan anu asup kana kerang disampakeun di jero aya bibit kerang kumaha tutup lila-lila berkembang jadi mutiara sabaraha eta bisa 3 tahun bisa 4 tahunnya jadi mutiara na teh kumaha bibit kerangna tayana mah dibudidayakeun kerang teh milih bibitna bibit anu unggulan disebutna bibitna teh Pinta Damaksima ngaranna teh di mana ayana paling banyak di Australia bibitna eta teh tuluy ayana si kerang mutiara eta dibere bibit inti mutiara na di mana bibitna masih di Amerika di urang can bisa ngajakeun bibitna di asupan eta si kerang mutiara dibuka cangkangna dioperasi diasupkeun inti na tadi inti mutiara asupkeun kadinya ngorbankeun hiji dibunuh nu hiji di alas laputna tutupkeun kadinya disebutna mantel tisu ngaranna tutupkeun kadinya tutupkeun deui tah celupkeun deui ka eta ka lautan anu geus aya kerangkengna tempatna eta si kerang sabaraha eta tah jadi mutiara sarua jeung anu liar 4 tahun 5 tahun ngeun ayeuna mah bisa awet baheula mah kerang anu gede ya jigana gedena mutiara na gede yo goprek baheula mah eueuhan piceun nya atau di ala dagingna jadi olok mutiara olok kerang baheula mah da teu boga alat ayeuna mah si kerang anu geus rada gede nu geus heubeul dirawatna diangkat kana alat langsung begitu ditunda di dinya katingali mutiara sekian mili mutiara sekian senti ahli teh keneh caburukeun deui nama teu dibunuh cara baheula terus ada nilai mutiara atau kerang mutiara kerang anu aya mutiaraan seolah-olah hargana si kerang eta si mutiara bisa jadi tina hiji kerang teh hargana paling minim ku ayeuna 1 juta eta anu paling rendah nilaina sebiji mutiara 1 juta anu 5 juta 10 juta nepi ka 100 juta hiji mutiara tina hiji kerang teh artinya hiji kerang bisa dihargakan 100 juta lebih ngeun eta si kerang si mutiara anu tina kerang eta jarang anu ngabentuk langsung tina mutiarana pembentukan di urang ge aya gitu yang ngabentuk teh anu paling unggulan pembentukan mutiara ayana di Swiss jadi mana mutiara mesti rawat di Swiss engke jadi harga nilaina luar biasa teh nya nepi ka puluhan juta nepi ka ratusan juta si mutiara teh tina hiji kerang tadi kembali ayeuna nilai kerang anu aya mutiaraan nepi ka 10 juta 100 juta hargana sementara kerang anu teu aya mutiara anu diiderkeun tah sok diiderkeun dina tata dina peti kaca isuk-isuk diiderkeun di kantongan sakantong teh 3.000 4.000 sakantong teh 2.000 gini diiderkeun ku tukang eta geus rada beurang saeutik rada burit beuki murahnya sakantong teh beuki loba 3.000 teh burit pisan mah da diisupkeun basi atuh nya diobral pisan artina sangat murah sakantong aya 30 aya 20 nya sakantong teh hargana ngan 2.000 hargana eta kerang teh dibanding jeung hiji kerang teh 200 juta 300 juta upamana itulah gambaran nilai jalma anu jerona aya mutiara kamaripatan jeung jalma anu goplah jalma anu jerona teh maripat ku Allah taala poe minangka kerang anu diiderkeun sakantong gede 3.000 atau burit-burit ting manya unu meuli dipiceun teh si kerang teh da unu meuli
saking kumurahna. Sementara jalma anak kerang mutiara kerang mutiaraan ratusan juta. Itu perbandingan jalma ma'rifat mahalna di hadapan Allah jeung jalma nu teu ma'rifat. Jalma nu ma'rifat annaka jawharatun tanto ya sepumokati astapumokanati anjeun min lir ibarat hiji sosoca mutiara anu di jero kerang ngeun mutiara eta katutupan. Mutiara kamaripatan seseorang katutupan ku sifat kemanusiaan, sarua macul, sarua ngarit, sarua di pasar, sarua di kantor, sarua kuli di pabrik. Teu apal anu gigireun urang sok heureuy jeung urang teh malah dingguk-ngguk sirahna ku urang si horeng geuning kanyahoan ke di akhirat teh wali geuningan sungkan teh kanyahoan ku urang tertutup. Ngan tinggal ge kembali ka masing-masing. Lamun jalma nu marifat minangka kerang mutiara, minangka mutiaraana. Lamun ayeuna jalma teu marifat minangka kerang anu dijual sakantong 3.000 perak, sakantong 2.000 perak katanya. Wa idza arabtahu wa la putapan wa jawharatun nuri jawharatu mudhirudat wa nuriyatu mudhiru ilmiha. Sosocana tina johar nurani tina rul adam nembongkeun kana dat Allah Subhanahu wa taala. Tina rul adam eta naik derajatna ka luhur jadi ningali sirrina ka dat Allah taala kahanap ningali kana nuraniyahna ilmuna Allah Subhanahu wa taala. Mantak batur mah dina tauhid nu diindukkeun teh sifat ilmu ieu jadi induk dina seluruh sifat lan kabeh jadikeun tidinya tina Nur Muhammadin wa rahmat teh nyata penjelmaan tina ilmuna Allah taala, nur ilmuna dat Allah taala wa nuriyatuhu mudhiru ilmiha. Nuraniyahna tina Nur Muhammad jadi nemongkeun kana ilmuna dat Allah Subhanahu wa taala. Jadi ilmu Allah taala Al-Qur'an adalah Nur Muhammad himpunan atau jumlahanana. Wa idza arabtahu ta'ala yakinan dan arabta annahu hadirun wa yaraka annahu al-fa'il. Wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan sing jadi jelema anu manusia mutiara ulah jadi jelema anu kerang 1000 sakantong gede katanya. Hargana murah. Jalma anu teu marifat murah, jalma anu marifat mahal katanya. Demu Allah taala, demu arifin. Nya di jelema mah teu aya bedana ada katutupan teh nya. Anu aya cahaya kamaripatan jeung teu marifat teh teu kanyahoan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.